Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Punten pantona tutupan pilih ayam. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Puji sinareng syukur kagungan Allah, rahmat sinareng salam mugia sapopoosna dilimpah curahkeun ka junjungan alam nyatana habibana wa nabiyana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sadayan lebet kana pelajaran bahwa tutor atanapi nu nyepeng kelas 4 5 genep atawa kelompok katilu nyata dua jalmi nya, nu kahiji ku sim kuring, nu kadua saurna ku padarus, padarus teh nu kamari panginten nya. Nya teh eta. Kangge pelajaranana sim kuring. Pamungkus, aya pamungkus wae. Sim kuring nyepengna nyaeta tahfid nya. Ari tahfid teh hafalan hartosna teh. Hafalan anu dicandakna nyaeta juz amma surah An-Naba. Surah An-Naba teh 40 ayat langkung saalit. Duka opat hiji duka opat genep. Makana upami nugaduh juz amma canak juz amma na ya. Upami teama tegaduh nyanak we Quran di masjid bilih alim nyanak di bumi ma cara na kayaknya hafalan juz amma teh insyaallah mual naon mual hese mual sulit sabab mual disakalikeun. Lamun 40 ayat kusa non 2 dinten 4 ayat ge. Kan kata kieu nya dina hari pertama hari Sabtu nu hadirna teh sim kuring tangke hari berikutna nu me padarus jadi heuleut sapoe hadirna teh nah, pelajaran anu bade didugikeun ku sim kuring hiji tahfidz nya. Maksudna tahfidz teh hafalan juz amma. Anu kadua nyaeta tauhid. Tauhidna nyaeta tauhid dasar sami sapertos anu kamari dihafal ku kelas genep. Nyaeta syahadatain. Ta syahadatain teh eta teh tauhid. Ngan kulantaran teu gaduh bukuna sadayana kita sabar aja Almi 15 sementara wisma wang diserat wanya nu teu gaduh mah wang diserat sesuai anu kedah dihafalna gitunya ngan bentena lamun kamari mah ngan saukur hafalan aya nama aya penerangan termasuk dina buku Ramadan aya hancata darus daya daya aya engke tiasa sate acan bubar aya pengetesan bacaan Al-Qur'an nya hari kuliah subuh sok di marana tara hari tara kuliah subuh hari didinya dina buku Ramadan aya usianan kuliah subuh materi aya ai salam ieu sok diisi kumaha tradisi pilih tara diisi nya uang isian dina diklat keun we henteu subuh ge nya ayeuna lamun téma subuh-subuh kudu ka masjid hawatos anu tebih di dieu ge osok kuliah subuh mah
kan ibu-ibu budak nama keur di pulau keneh. Nah, engke wong sakalian wangisian buku Ramadan. Dina buku Ramadan teh biasana aya kuliah subuh ari tarawih mah sok. Ah, didinya teh sok aya judul kultar atau judul kuliah tarawih sok aya keneh. Coba ningali bukuna hiji ieu supaya beban tugas teh ieu teh kan tugasnya di guru supaya keusian sadayana. Berarti kangge kegiatan teh sok tinggal di buku Ramadona wong sakalian. Di halaman pertama ieu mah tentang puasa jeung henteu ya. Anu satuluyna menjalankan salat fardu dan sunat, salat subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, tarawih, duha, tahajud. Tanu di dieu mah tiasana duha nya. Tahajud mah moal tiasa. Naon sababna? Sabab ari tahajud mah identikna kedah wengi nya. Wengi sate acan subuh tahajud mah. Terus salat lainnya boro-boro ngalaksanakeun salatna terang nageh henteu meureun nya salian ti eta mah terang salat isyraq. Terang sholat isti'azah, terang sholat awabin, terang sholat unsi. Oh, nami nage hente terang ya kenwe. Ayana wang hiji-hiji ya. Sholat duha. Nah, jadi ari sholat duha teh, lamun dipidamel tiap dinten ya, eta teh sabada dua sholat. Nah, pagi-pagi na sate acan sholat duha, aya kasunatan sholat isyraq. Ari isrok teh hartosna moncorong. Nalika panon poe naek, tadidinya aya kasunatan sholat isrok. Aya dari sholat isti'adzah. Sabada sholat isrok, menta pangriksa. Sabada isti'adzah, neme sholat duha. Aya nama wang cobaan, sholat duha nawe helaknya. Tadiknya masih kena aya nupa belit. Pas niatna iya kudu kumaha, pas usolina kumaha. Kenwe. Pas awal mah ungkad-ungkad dan hungkul ge teu nanaon nya. Erana ge diajar. Terus di dieu aya bertadarus Al-Qur'an. Jenis kegiatan, tempat kegiatan, syarat dan ayat surat dan ayat yang dibaca, nama pembimbing. Insyaallah engke wangisian ya. Arsok tadarus? Tak da tawa, tak ada. Tak ada. Ah. Terus panghandapna aya kegiatan kuliah subuh atawa kultum. Naon kultum teh? Kuliah 7 menit disingkat kultum ya. Tah. Aya deui kutil eta mah kuliah 3 menit ya. Tadi dia mah kuliah subuh kultum pengajian. Berarti standar pengajianana 7 menit ya. Soalnya di dia sanes kutil. Kan ayahnya kuliah subuh strip miring kutil. Ari kutil mah kuliah 3 menit. Ieu mah kultum kuliah 7 menit. Atau pengajian insyaallah ke wangesian ya. Ari tarara mah kuliah subuhna. Entos ieu ge sami. Masalah sholat berjamaah. Sok berjamaah.
Keun we tara ge nyalah di bumi sok. Terus kadieuna berarti itu 30 hari nya. Aya menghafal dan mempraktikan doa harian. Niat berpuasa sebelum wudu. Wah, panjang. Sesudah duha aya nomor 28. Berarti anjuran nama katalar ieu teh nya susurotan, susurohan. Dimimiti surah nepi ka surah An-Naba nya. Kudu nama 38 surah, tapi ayeuna wong cobaan surah nu ka 38 anu wungkul nya. Margi lamun ningali waktos kan 20 hari jatah ti sakola teh. 20 hari ari surat talareunana aya 38. Praktek wudu. Berarti ayeuna teh hari kasabaraha? Hari kalima nya. Sok wang eusian heula kegiatan kuliah subuhna. Ok. Amih ka eusian nya. Ari tarara mah kajabi anu osok nya. Ok. Kuliah subuh aya di dinya teh. Ok, dina kaping 5. Buku Ramadana sami sadaya ya. Ok. Ok, engke anu samemehna wang eusian, wang susulkeun. Ok, dina hari kelima. Terus keparendak. Sok buka heula. Kunaon eta? Ok. Entos kapanak? Ayat panghandapna. Didinya teh ayat tanggalnya. Sabada tanggal teh aya naon eta tempat? Sok usian tanggal tasamikeun sareng nu luhur berarti 5 Ramadan. Tanggal 5 nya. Tanggal 5 Ramadan. Tanggal entos. Terus naon deui eta? Tempat Madrasah Nurul Huda. Cekap teu? Pami teu cekap Nurul Huda we unggul. Pami kira-kira teu cekap Nurul Huda unggul teu sawios. Pami cekap Madrasah Nurul Huda. Aya pulpena teu? Aya keneh teu pulpena? Ayan teh ta.
Ari ieu buku Ramadana ka mana? Oh, acan di pasian ku sakola. Sok. Pemateri. Naon eta teh? Hah? Sok, pemateri. Saha urang teh nya Ah, sok ya lah. Urang teh ari ngaran mah Ahmad ieu teh nya. Ari panggilan Uhid. Teu ngarti urang ge. Op. Amih teu wawuheun, serat we Ahmad. Ok, ke disangka Mang Ahmad. Ah, materi Ahmad tos. Ok, dihanap aya judul materi. Judul materi, serat judulna pengertian puasa. Pengertian puasa. Entos? Oh, garis baru. Puasa adalah menahan diri puasa adalah menahan diri kalam ya ayano ngelod gitu menahan diri dari hal-hal yang membatalkan yang membatalkan puasa dari terbitnya fajar sampai terbenamnya matahari. Terbenamnya matahari. Titik. Aya keneh kolomna eung. Oh. Garis baru. Puasa hukumnya wajib. Pada bulan Ramadan bagi orang yang beragama Islam
juga tidak mempunyai uzur, UDZUR, uzur, lain udur gering ya, uzur, uzur, UDZUR, uzur, syara, syara, titik. Oh. Oh, pula diirit-irit. Tinggali tanggal 4 ta wangesian heula. Oh, buka nu kamari. Tanggal 4. Iya. Abi ngesian dina tanggal sabara? Tanggal 5 sok, tanggal 4 na. Nu kamari berarti. Biar tanggal hiji sok kenwe di mana we lah. Ok, tanggal 4. Wangesian heula ari tarara mah kuliah subuhna. Judulna luhur-luhur nama sesuaikeun we nya. Pengertian salat. Oh, judul materi pengertian sholat. Sokeun kewe luhur nama sami ieu. Anapna we heula judul materi pengertian sholat. Tos. Oh. Garis baru. Pengertian sholat, seratnya ulah diidem. Pengertian sholat terbagi menjadi dua. Satu, garis baru, satu. Satu, menurut bahasa. Koma. Yaitu doa akan kebaikan. Doa akan kebaikan. Dua, garis baru. Menurut istilah syara. Syara, T-S-Y-A-R-A. Syara, S-Y-A-R-A. S-Y-A-R-A. Menurut istilah syara, koma, yaitu mm-hmm.
Tos. Beberapa perbuatan, yaitu beberapa perbuatan dan beberapa ucapan dan beberapa ucapan yang diawali dengan takbiratul ihram, dengan takbiratul ihram dan diakhiri dengan membaca salam dan diakhiri dengan membaca salam. Sudah? Entos. Tik deui. Pada waktu sok acan titik nonombenya. Pada waktu yang ditentukan titik beresnya cangkel can hiji deui beka tilu isuk deui kadua jeung kahijina. Jadi ieu teh patokan anu dicokot tina definisi Arab nama af'alun wa aqwalun muftatahatun bitakbir wa muftatamatun bitaslim bi auqatin mahsusatin atawa af'alun wa aqwalun mahsusatun muftatahatun bitakbir wa muftatamatun bitaslim tangan kulantaran lamun eta mah bakal hese nulisna nya komo lamun didikte maka ditranslate kana bahasa Indonesia. Hiji deui dina tanggal katilu hok buka kamari 3 Ramadan aya oh. Judul materina keutamaan bulan Ramadan. Keutamaan bulan Ramadan. Oke, jadi ialah garis baru. Bulan Ramadan adalah bulan yang sangat istimewa. Bulan Ramadan adalah bulan yang sangat istimewa bagi umat Islam. Koma. Hanya saja hanya saja
di antara umat Islam tersebut banyak yang tidak mengetahui tentang istimewanya bulan Ramadan. Titik. Jajar deui dan jika umat Islam mengetahui akan keistimewaan bulan Ramadan, koma, serep tengah jejer deui, niscaya mereka akan mengharapkan semua bulan menjadi bulan Ramadan, titik. Oh, cangkel. So, sok calikna sing leres nyaran aku buku teu. Ayeuna salajengna lebet kana tauhid nya. Ari tauhid teh tos tingali ka dieu. Ari fungsina tauhid teh keur ngalelempeng patekadan. Kan patekadan urang salaku umat Islam teh masih berubah-rubah. Lamun teh mah ditanya ari pangeran teh saha, ngajawabna urang kumaha? Allah. Saha pangeran teh? Allah. Urang ibadah ka saha? Ka Allah. Tah. Fungsina tauhid teh keur ngabuktikeun kana obrolan urang. Jadi perlu bukti. Lain ngan sakadar
omdo, omong doang gitunya. Lamun teamah urang bertauhid ka Allah, ibadah ka Allah, biasana pas waktu datang waktu lohor urang langsung wudu sholat atau henteu? Biasana pas datang waktu subuh urang sok gawat-gawat nyaring atau watara? Nah, lamun osok berarti obrolanana bisa dipertanggungjawabkeun sesuai gitunya. Teu beda we lamun di kalangan remaja mah. Ieu teh remaja sakieu teh nya. Ayeuna mah mun baheula mah leutik keneh. Geuning lalaki remaja sok mikaresep ka awewe osok. Aden boga karesep? Boga ngantara di beja-beja gitunya. Atawa dimas atawa imam boga karesep mah nya kitu deui awewe ka lalaki. Lulu saya teteh Alisa Alea Esa hah sa oh Kaila nya aduh pabeulit eung atawa Alia Alia aya lalaki nu dipikaresep. Aya tangtuna oge nya entah ngaran-ngaran hiji jalma tingkahna jalma kanu dipikaresep pasti sagala kahayangna bakal dicumponan. Contoh henteu mah Alia dipenta ku kabogohna teh menta duit lah gope dibere moal bere boro-boro gope gocap ge dibere nya. Lamun aya mah sabaraha gocap teh? 50.000. Eta gara-gara naon? Gara-gara resep atawa anu tadina diklat teh purun tunuh tapi kulantaran di tempat diklat teh aya nu dipikaresep jadi ngaradak semangat mandi heula nu biasana tara mandi ge kitu nya. Eta teh gara-gara naon? Gara-gara resep. Ayeuna urang nyebutkeun mangeran ka Allah, cinta ka Allah, ari pas ku Allah dititah hudang subuh dititah salat melalui adzan. As-shalatu khairum minan naum. Urang teh boro-boro cengkatnya kulo sakulisi kue dihudangkeun ge ku kolot. Alia alia hudang-hudang di subuh. Piraku cinta sapertigeun kitu, ta berarti urang mah kakara ngan saupur aya dina ucapan nya cinta teh. Sedengkeun ari cinta teh butuh naon Butuh bukti, itu lain ngan saupur obrolan wungkul. Tah, ieu oge sarua nya dina nalika urang lamun ditanya cinta ka Allah, cinta ka Rasul. Cinta ka Allah jeung ka Rasul mah lain berarti diakurkeun cintana jeung ka jelema. Cinta ka jelema mah kan kadang diukurna teh lamun di zaman ayeuna tiap budak sare di WA met bangun memeh sare di WA met bobo tak ka Allah mah teh kitu nu dingaranan pembuktian cinta ka Allah mah pas waktu salat urang ngalaksanakeun salat cinta ka Rasul Rasul marentahkeun ka urang pikeun maca shalawat urang sok maca shalawat eta buktina. Sanajan urang ngomong cinta ka Allah tapi urang salat talangke wae berarti cintana diragukan. Nya kitu deui, urang sok nyebutkeun cinta ka Rasul tapi urang tara maca shalawat eta oge cintana diragukan, berarti bohong nya. Ngan saukur ayana kakara dina lisan, kakara dina letah. Tah ayeuna lebet kana tauhid. Gimana nu gaduh kelas kenapa terus gaduh buku nanya seadat lain canar oh ayana anu can gaduh mah serat heula enjing wong cobian ngadamal bukuna sugan kabujang oh serat terus siapkan buku sarang pulpena oh. Sahadat dua bagian. Oh.
Oh, syahadat dua bagian garis baru. Sok anu tos terang tinggal ngabandungannya samikeun. Syahadat dua bagian kahiji syahadat syar'an. Sok garis baru. Sok sate acan enjing aya bukunya. Kahiji syahadat syar'an. Kadua syahadat munjin. Tos. Kadua syahadat munjin. Kade kudu. Kade kudu telik pisan. Tos. Garis baru liwat sejajar. Ta'rifna syahadat syar'an. Ta'rifna syahadat syar'an. Kadar-kadar nu ngucapkeun. Kadar-kadar nu ngucapkeun. Garis baru. Kalimah syahadatain. Kalimah syahadatain. Henteu nilik patekadan. Henteu nilik patekadan. Hup. Hup, calik sing leres. Iya pelajaran sahadatain sebenarnya pelajaran naon ya, bisa disebut kudu nama memeh memeh SD nya. Dengan kulantaran diri macan dan naon ya, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. Oh. Sok tingali seratanana. Bisi aya nu kalangkung. Nadana kieu. Sapali aya nu terus terang. Syahadat dua bagian. Kahiji syahadat syar'an. Kadua syahadat munjin. Kade kudu telik pisan. Coba. Syahadat dua bagian. Kahiji syahadat syar'an. Kadua syahadat munjin. Kade kudu telik pisan. Gunukan kedua. Ta'rifna syahadat syar'an. Kadar-kadar mengucapkan. Kalimah syahadat ta'en. Tenilik patek. Kenapa tadi teh?
Benar tak? Tah jadi ketinggalan itu tidinya. Ari sahadate isina teh naon? Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Nah, jadi sahadata ente ari sahadate ashadu nya ari taente dua. Jadi ashadu dua, dua lapan ashadu isina ashadu an la ilaha illallah hiji wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Jadi dua ashadu etate disebut we sahadatain. Nah, jadi naon sahadatain teh sina ashadu alla ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Ari sahadat nya ciri teu. Ari sahadatnya kabagi dua. Nomor kahiji ayat dingaranan sahadate sahadat syar'an. Syar'an. Nomor kedua ayat dingaranan sahadat munjin. Aina sambung ke jeung nadom. Sahadat dua bagian kahiji sahadat syar'an, kadua sahadat munjin, kade kudu telik pisan. Naon telik teh? Kudu dibandungan, kudu dipahami bahwa sahadat kabagi dua, hiji sahadat syar'an, nomor kedua sahadat munjin. Hiji sahadat syar'an, nomor kedua sahadat munjin. Ari sahadat tayete naon cik tadi asina? Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Nah, jadi sahadat tayete ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah. Naon sahadat ente? Ashadu an la ilaha illallah wa ashadu anna muhammadar rasulullah. Ari sahadatnya, sahadat ieu mah maksudna sahadat sahadatain ieu. Sahadat teh kabagi dua. Sahadat dua bagian kahiji sahadat syar'an, kadua sahadat munjin, kade kudu telik pisan. Maksudna sing apal bahwa sahadat teh kabagi dua, hiji aya sahadat syar'an, dua aya sahadat munjin. Tuluy we dituluykeun adomna teh kumaha? Tah berarti pertanyaanana kieu, ari sahadat syar'an teh nu kumaha? Dijawab ku nadom. Ta'rifna sahadat syar'an kadar-kadar mengucapkan kalimat syahadatain tenilik patekan
jadi nu dingaranan sahadat sar'an teh ngucapkeun kana sahadatain. Berarti sahadatain teh naon sina? Ieu tadinya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Ngucapkeun kana sahadatain sanajan teu di barengan kutekannya. Nu dingaranan sahadat sar'an asalkeun jalma geus ngucapkeun kana sahadatain, jalma ngucapkeun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Berarti eta teh geus dihukuman jalma bersahadat. Geus dihukuman jalma Islam. Sanajan teu dibarengan jeung tekad. Gambaran ieu nya ari urang mah da geus jelas agamana teh naon bungkul. Islam bungkul. Gambaran lamun teh mah aya jalmana teh non muslim. Contoh Kristen nya. Jalma Kristen kan ari Kristen teh lain naon leung? Lain Islam dan non muslim nya. Jalma Kristen, urang Kristen ngucapkeun kana asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Henteu ari nekatkeun ah urang mah nekatkeun rek asup Islam, urang mah nekatkeun rek salat, rek zakat, rek puasa. Henteu nekatkeun kitu mah ngan saukur ngucapkeun asyhadu an la ilaha illallah ya. Maka ieu teh otomatis termasuk geus otomatis jadi asup kana agama Islam, disebutna bersahadat ngan sahadatna sahadat sar'an. Jadi sahadat sar'an mah ngucapkeun kana kalimat sahadatain sanajan teu dibarengan ku tekad. Ari tekad teh teu dimaksud gitu. Teu maksud asup Islamna mah ngan gara-gara ngucapkeun sahadatain jadi we otomatis asup Islam. Asup, asup teh naon bahasa keren mah login nya, login, login. Nah, jadi login teh asupna non muslim kana Islam. Jadi sok loba ieu sok-sok nyara ka HP tara. Tara. Aya geuning di jaman ayeuna mah nu hiji budakna teh Islam nya, nu hiji budakna teh kafir. Kelas 6 SD ceuk nu Islam teh kana kafir. Sok turutan urang asyhadu diturutan ku budak kafir teh asyhadu Allah Allah ilaha ilaha illallah nepi ka rapi. Maka eta budak anu Kristen anu kafir nya otomatis bakal asup Islam sanajan posisina ditipu. Ditipu teh di naon bahasa ieu mah? Di prank nya. Prank apa prank? Ah, tah. Sanajan di prank, tah. Otomatis sanajan posisina di prank, jalma non muslim lamun geus ngucapkeun ieu bakal jadi asup Islam. Sanajan manehna mah teu ngamaksud, teu ngamaksud teh di dieu mah sanajan teu dibarengan ku tekad. Anger sanajan teu dibarengan ku tekad ge geus otomatis asup kana sahadat ngan sahadatna sahadat sar'an. Tarifna sahadat sar'an kadar-kadar nu ngucapkeun kalimat sahadatain henteu milih patekadan. Asalkeun ngucapkeun sahadatain maka eta jalma teh geus asup kana sahadat ngan sahadatna sahadat sar'an. Jadi sakali deui eusina tina sahadat sar'an mah ngucapkeun kana kalimat sahadatain. Oh, sareng gerak etana adongna. Ta'rifna sahadat sar'an kadar-kadar mengucapkan kalimat sahadat lain denili pate kadan tiluhur sahadat dua sok beri dibaca kahijin sahadat.
syahadat munjin kade kudu telik pisan tarib nasa ucapkan kalimat syahadatain tenilik patekadan. Waktunya istirahatnya 9:30. Tangke ieu anu dua gunung syahadat dua bagian jeung tarifna syahadat syar'an ditalarnya utama nama kelas 5 jeung kelas 4 nya kelas genep mah geus ngaran piraku geus poho deui nu poho talar deui. Engke dicekna berarti papanggih deui teh poe Senin ya. Nah, engke Senin dicek kitu nya. Aya waktu 2 hari. Besok minggu henteu libur nya. Henteu libur minggu teh tapi dina jadwal nama bagian pa anu kamari. Ah, Pak Darus. Berarti engke ieu apalkeun engke dicek poe Senin. Bisi kelas 4 jeung kelas 5 teu apaleun heseun lagamna pang papatahan nya. Papatahan. Tah ieu mah ieu pindahan di mana ieu? Yang? Oh, di Cibaros. Berarti ieu teh putrana saha? Istrina, mama teh sa, Bu Ai, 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 Ai teh, sahanya, hari ini sah di dia. Yeah. Ari kan ai bumi teh di mana? Oh, di Palasari. Oh, teh ai si Nengnong, si Naom, si Naomi. Oh. Kan. Berarti nu baru teh unggulnya. Ari saya teh. Ieu sanamina? Angga. Iya si Aden, iya. Rijuan. Rijuan teh saya arana di dieu. Oh, aya tah, aya lopean Rijuan. Ah. Ari ieu. Saya teh. Rizki, iya. Sa? Dani. Jaki teh putra sa? Dan ai istrina di mana bumi na? Oh, di Palasari. Eta apal orang ieu mah gawi imam. Iya. Keras yang keras sing tarik. Nopi teh di mana bumi na? Coba yang bom. Saha mamah? Hai bapak. Aduh. Kelang kalau dingkene. Ah, iya si eta si Ale Lulu. Itu orang batu numpang. Sana mana teh? Ama. Nama lengkapnya sa? Siti Rahmawati. Sri Rahmawati. Iya si saya Alia. Ya masih Caca, Esa, Aisyah, Aisyah naon? Itu putra nama Holis. Oh. Tos, ayeuna istirahat. Hayang istirahat teh bisi Ali mau nggas deui. Saya nepi ka lohor ieu lah keneh ya urang mah kuat nepi ka asar ge. Ngan karunya ieu ya. Istirahat we nya. Bisi hayang istirahat. Bisi emung istirahat mah pake ngapalkeun sok.
tangke jam 10 ya, jam 10 masuk uang ngambil hafalan juz amma. Sekalian eta yang pengisian bulan Ramadan dina buku Ramadan aya hafalan surah-surah anu 38 surah. Ayeuna uang ambil surah kahiji nu nomor 38 nyaeta surah An-Naba. Tangke kadieuna nyarana juz amma atawa Al-Qur'an nya. Atawa lamun geus katalar mah teu naon teu mekel ge kitu. Ah urang mah geus apal surah An-Naba mah. Ama ya tasalun anina bail azim teh teu naon teu mekel ge ari geus katalar mah nya. Ngan anu can katalar marekal. Ok istirahat heula. Kade ulah lompatan si labuh.